ngajak tukrami. Anu tadi asalna canggeun gadang tali bulang lamun salah udar deui. Kiwari sacanggeun pageuh sagoreng pangkeut. Kawitna sugan kaparupuh nangtung kataraje naik kemang sugan jadi milik. Anu insyaallah dina deungeut ieu beus kauntun tipung kata Mang Beas laksana kapindutnya. Guar munggara nu kelar suhung Cimata. Beber layar tarik jangkar malati mekarna ati campak ka ligarna dada. Anggeusna carita lawas nandakeun mangsa naragas gelar lalakon anyar lawang guareun numulih ti Balenyungcung. Ngitung curug milang rema milih wanci neang kala sapatotos sapagodos menak waktos. Cunuk waktu nurahayu datang mangsa nualuya. Mudi anti tibi hari mudi dago tibareto kiwari wanci anu mustari tuang putra sareng pun anak didi baris ngahiji ngajatuk rami anu tadina nyata sakumaha anu parantos disangkeun ku sesepuh wawakil tiki besan yen cep adi sejak turun ti inung jingkah ti bapak tumultan kadang wargi sanak baraya. Anu maksad sejak babalung cikul babalik jahe rek neneun tineng melak manah kapun anak di dieu rek nanem tubuh melak waluh mabakan melak samangka ngabojok ngabojak ramah turun tinung nyingkah ti bapa tumurutan kadang wargi sanak baraya. Kawajiban disimpling selaku wakil sakumaha anu parantos disangkeun kalayan parantos Eces jentre atratur pertela tadi kahiji nyangakeun jang adik tiluhur sausap rambut tihanap sausap dampal tigigir saguling cingir cageurna bageurna hirupna katuturitna kadua perkawisna nyangakeun cacanakanana anu katilu perkawisna nyangakeun sauna tiluhur sahibas ketu tihanap sahibas sapatu di tengahna aya nu buleud hideung jiga surutu anu teas dina sanes waktu anu teas dina sawaktu-waktu lain batu di mana hipu lain tahu nganu kitu kaseneng ibu-ibu kumpit kan tos disangak sakumaha panyaleuhan tirengrengan sadek tadi bae kutu simut kuar sinyang gilibir sisi samping tumari mainya ditampi kuasta kali disuhun dina munmunan disangap dina pangkonan bae sagala panyeleuhan tirengrengan saderek ditampi pisan namung samulihna tisim kuring ge pun anak neng mila sejanyangakeun ayeuna meudi ka cep adinya da panginten kedah kedah sami tidak itu nyerengkeun pamegat tidak ge nyerengkeun pamegat ka istri da anu gaduh pimpinan mah pamegat tanpa pimpinan ge nya dina rumah tangga mah nyangakeun cep mangga tidengat ayeuna nyeng mila tiluhur sausap rambut tihanap sausap dampal tigigir sabuling cingir di tengah saaya-aya nyangakeun ka cep adi prak hidep ayeuna mah nu gaduh kakawasaan dari ayeuna mah mitoha panginten di dieu mah jadi mimitina geus leso tugas geus aya nu mimpin mah nyangakeun nyimila oge anu disangakeun sami sareng ti ditu tanu katilu nyangakeun jeung adi tah neng mila tiluhur sahibas tiu tihanap sahibas selop jangku di tengah ji aya anu jiga opak kemung pameget lamun teu engal di pasihan sok pulung malih teu wareg hiji mah sok nyanung ba nyangakeun dah mangga saur paribawa sepuh mah nya tadi mila teh gaduh ari pidambeleun mah di dieu teh kalaresan tadi parantos diuningakeun gaduh talutup anu balaka puhu linggis nu balaka sisi di dieu ge neng mila gaduh pidambeleun sawah sakotak kakalen parantos ngemat ngan aya batu nengis cadas deas pak sauna aya lamping panghirisan aya legok pangjagongan aya datar pangkacangan aya pencut pangsuukan nyangakeun gara-gara prak
kadudut layut nyacap magelaran dina alam dewasa. Perkawis tadi dina kirangna dina nanaonana sim kuring mah teu eneng mila ususna damung anu diuningakeun teh kieu pan saleresna mah ari istri mah sok goyong ka pamanggeut teh buleud ageung panjangan gitu sareana ge nu buleud nu ageung nu panjang biasana ibu-ibu mah sok gumujang padahal eta teh anu buleud tos buleud patekadanana anu panjang panjang wawasanana pan panjang sanes panjang eta nana jadi panjang wawasanana margi dina rumah tangga mah sanes menyelesaikan masalah dina rumah tangga mah sadayana ge bade ngagali masalah seueur dina rumah tangga numawi di uningakeun dina rumah tangga mah saur sepuh teh mah bade ngamah sagara rumah tangga ari sagara teh nya lautan sakitu legana omakna ge sakitu ageungna tah urang kedatahan banting dina enggoning rumah tangga ieu.